Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Para hadirin, para bapak, miwah para kaum ibu anu dimana bae ayana. Para bapak, para ibu, simkuring bade nyarioskeun riwayat anu baheula atawa riwayat anu aya di negara Buldansah, nyaeta anu kagungan wewenang di negara Buldansah, nyaeta raja jenenganana Raja Umaran Aji. Raja Umaran Aji kagungan bojo jenenganana Nyi Laila Sari. Dupi anu bisa dipercanten papatihna anu kasebut Patih Gambar Kanoman. Jadi di negara Buldansah ieu anu timbul kasuburan jeung kamakmuran, aman kalayan gemah ripah loh jinawi teu aya kitu rejeng kieu istu rahayatna jempling aman tentrem. Ari bojona si raja bobotna kirang langkung 8 sasih nuju bobot. Dina hiji carita atawa dina hiji poe, dina hiji bulan, si Nyi Laila Sari bojona raja anu nuju bobot 8 sasi dadak sakala tiap-tiap kurang leuwih jam setengah genap majehna tunggang gunung, saur sepuh baheula mah majehna kaluar iblis setan merkayangan. Jadi manusia kudu ngalobakeun kaelingan. Ieu Nyi Laila Sari dina majehna tunggang gunung hoyong siram ka Taman Banjaran Sari, hoyong siram di Jamban Bodas. Jadi unggal poe unggal peting Nyi Laila Sari sok sasauran kacarogena nyatana ka Raja Umaran Aji. Basa nangkang neng teh hoyong siram ka Taman Banjaran Sari. Nyaon teuing ieu teh manih hayong anu teu kinten abdi teh hoyongna. Telami dijawab ku carogena, neng lamun hoyong siramah ulah sonten teuing. Sebab ieu teh majehna sandekala saur sepuh baheula teu kenging majehna tunggang gunung neng. Beusi aya rarahalangan naon bae kudu nurut kanu jadi salaki. Basana raja ieu majehna tunggang gunung cek kesepuh baheula metak sandekala. Jadi lamun hayang siram mah ulah sok majehna tunggang gunung geulis. Beusi aya bahaya kitu rejeng kieu. Dijawab deui ku Nyi Laila Sari, engkang abdi mah hoyong dijajab bae keukeuh. Kulantaran keukeuhna Nyi Laila Sari, akhirna raja teh siap-siap anjeunna rek ngawal eta bojona ka Taman Banjaran Sari. Akhirna dilaksanakeun ka hoyong nu jadi bojo. Raja siap-siap jajab ka Taman Banjaran Sari, maksudna Nyi Laila Sari bade siram lebet ka Taman Banjaran Sari. Lebet ka Jamban Bodas.
ai carogena masih raja ngantos we di payun teras we ya anu nuju bobot teh Nyi Laila Sari nuju siram di zaman bodas teka carioskeun ieu Nyi Laila Sari anu nuju siram kacaritakeun Ratu Ning Siluman anu keur ngawang-ngawang dina mega di mana kawitna eta Ratu Siluman di nagara Durmanggala Durmanggali ai jenenganana hampir sami nyaeta Nyi Ganayang Sari ari bojona raja mah Nyi Laila Sari ari eta mah Nyi Ganayang Sari ajeuna teh nuju ka kalayangan dina mega Nyi Ganayang Sari pokna Nyi Ganayang Sari dedeh teuing itu raja anu kasep sifatna manusia ku aing bakal digoda bakal dikacok balongkeun bakal diriweuhkeun eta si raja aing hayang nyaho jajaten eta manusia cek Nyi Ganayang Sari dedeh teuing eta raja anu kasep jenengan Raja Umaran Aji keun ku aing nek diriweuhkeun rek dikacok balongkeun hayang nyaho aing kajajaten eta manusia lajeng Nyi Ganayang Sari ngaluarkeun ilmu panemuna rep sidakep sidaku tunggal aya nu karungu urak karungu aya nu katingali urak katingali ngagibrikeun salirana Nyi Ganayang Sari barang jeleng kenek teh persis eta Nyi Ganayang Sari bojona raja Nyi Laila Sari nah meni persis Nyi Ganayang Sari ilmu panemuna dikaluarkeun digedogkeun salirana jeleng kenek persis Nyi Laila Sari maklum setan teras lebet ka zaman bodas ai Nyi Laila Sari mah bojona raja anu asli tetep we nuju siram ari Nyi Ganayang Sari anu malih warni nyaeta kaluar kana panto majaman bodas kaget si raja gelis geuning teu lami anjeun teh siram sumuhun Kang da parantos teu nyaho ieu teh Ratu Siluman dina reuneuhna ge sarua dina sagala-galana ge sarua rambutna oge sarua anu akhirna eta si raja teh pakael-kael banget kusono lajeng mulih bae ngan si raja teh aya bingung teuing ye pamajikan aing barang tos mani awakna teh mabaudelan cek raja aya ku aneh tapi henteu ngedal dina hatena sorangan pikiran ieu si raja pamajikan aing asa ku aneh barang tos mani awakna baudelan dipikir deui ku raja biasana meureun ai awewe geni reuneuh tos mani masok bararau teu puguh barang dongkap ka karaton raja lajeng bae atuh sabiasana saperti pamajikan jeung nu jadi salaki taras bararobo eta si raja teu kacarioskeun ieu si raja nu nuju bobo sareng bojona kacarioskeun bojona raja anu asli Nyi Laila Sari si raja mah teras bobo sabiasana jeung nu jadi pamajikan kacarioskeun ieu bojona anu asli anu aya di zaman bodas barang beres siramna Nyi Laila Sari teras mukakeun panto bade kaluar basana Kang parantos abdi siramna
air teh teu aya si raja. Eta Nyi Laila Sari teras bruk nang kuban. Dedeh teuing eta si raja make ngantunkeun. Gusti meureun sakieu miceuna nu jadi salaki. Teung teuingeun mana geus poek cok Nyi Laila Sari ya Allah. Meureun sakieu miceuna. Ka mana ieu aing lempang cek Nyi Laila Sari? Jadi teras Nyi Laila Sari teh lempang. Saparan-paran Nyi Laila Sari teh lempang duka ka mana duka ka mana. Nete-nete banurungsit mapai-mapai pancaniti Nyi Laila Sari. Keras we aprak-aprakan. Barang berai berang Nyi Laila Sari kaget parantos aya di puncak gunung. Di sapawates pertapaan Argapura. Lajang Nyi Laila Sari ngabangingik nangis Gusti ieu teh aya di tengah leuweung. Anu sakieu luang liwungna mana ieu teh patuangan karaos bae Gusti ya aing ka mana cek Nyi Laila Sari aing nya balik. Barang menang sabulan leleuweungan Nyi Laila Sari barang tuang nage anu aya di leuweung bae pupucukan atawa bubuahan. Gusti muga nang tayungan Gusti muga netepkeun kana iman Islam abdi Gusti muga masihan kakiatan. Jadi Nyi Laila Sari leleuweungan hampir datang ka sapawates pertapaan Argapura. Jadi sasamad Nyi Laila Sari neda-neda kanu kawasa muga diraksa, muga dibere kakuatan. Naon sababna? Sebab patuanganana parantos karaos. Duki anggeanana parantos rajit Nyi Laila Sari istuning sapanjang jalan ngeclak macai panon. Barang dugi culuk kana waktu ninggang kana mangsa Nyi Laila Sari nyaeta bulana bobotna 8 sasi. Anu akhirna ngajerit maratan langit ieu teh patuangan parantos karaos ieu teh jigana bade ngalahirkeun. Nyi Laila Sari lulumpatan ajle-ajlean Gusti pang nampakeun ieu si orok aduh Gusti teu aya jalmi maklum di leuweung. Nyi Laila Sari patali culuk kana waktu ninggang kana mangsa 8 sasi nyaeta bade ngalahirkeun sasamad. Menta tulung ka mananya tulung ku sebab teu aya jalmi ku ayana di leuweung. Barang ningali asep aya nu ngebul-ngebul. Eta asep jiga aya nu keur masak duka di mana katingali ngelun eta si asep. Nyi Laila Sari ngudag-ngudag eta kebulna si asep di mana ayana. Barang dongkap eta Nyi Laila Sari aya hiji gubuk eta di tengah leuweung aya pula anu sae. Aya musola anu sae eta di dinya. Anu ngesianana aki-aki jeung nini-nini. Ari aki namah nuju teu aya, ari ninina nuju aya eta teh horeng pertapaan Argapura. Nyi Laila Sari ngajerit-jerit maratan langit
Gusti Ibu pang nampakeun ye orok abdi teh nya bade lahir. Nyilaila Sari barang udag-udag asup nu ngebul nyatana aya hiji gubuk. Didinya aya hiji musola kalayan kulah anu alus. Saina anu murni nu ngeplak heran. Si horeng eta teh hiji pertapaan anu kasebut pertapaan Argapura. Anu ngesianana ka hiji nini jeung Aki. Kaleresan Aki nuju teu aya, kaleresan nini mah nuju aya. Eta si nini barang nguping aya suara nu tulung-tulungannya si nini teras kaget ditinggalian di mana ayana. Barang ditingali teh Gusti hiji wanita hiji istri anu gelis. Barang diudagnya ku nini barang dongkap ya si orok parantos nonyol sapotong. Getih ampret-ampretan dina hanapeun kakayuan Nyilaila Sari nyandak kana akar kayu teras ku nini tepa di parajian ngan ieu si bayi atawa si orok teh kaluar henteu ka jero henteu. Ni enggal abdi tulungani teuh ini ieu teh korok dugi ka kieu geulis ampun ini abdi tulungan. Si nini bagus ahli kana nampa eta si orok. Memang geus tenar si nini aya di pertapaan Argapura. Manehna teh biasa nulung kanu butuh, nalang kanu susah. Eta nini ngadeker bae manampa orok. Teka carita nini anu keur nampa orok si aki-aki teh barang dongkap ka gubuk ieu si nini teh teu aya. Cek aki-aki ka mana ieu si nini? Barang katenyo si nini keur ngadeker bae duka eta keur naon pikiran si aki moal salah si nini manggih nangka asak meureun murag ti luhur. Wah. Moal salah ieu si nini manggih nangka asak ieu. Barang lumpat si aki barang datang eta ka nini Gusti nini ieu teh jelema rek dikumahakeun nini ulah dipaehan nini. Cek nini laki ulah rada gelo ieu teh jelema keur kasusahan teh nyo ieu teh jelema rek ngalahirkeun. Nini mah lain kianat keur nulung kanu butuh nalang kanu susah. Ya Allah aki ulah kabina-bina teuing ieu teh jalma teh nek lahir. Si orok geus nongtot sapotong, coba ieu teh tulungan teu bisa kaluar ieu si orok. Bener cek aki euy, kumaha atuh ni nulunganana? Aki cek Nyilaila Sari ieu abdi tulungan. Cek nini ki bantuan ngaheujeun geura. Eta si aki-aki teh teu ngarti kita ngaheujeun ku nini eta mah cek babasaan. Anu akhirna eta si aki air ketek teh ngaheujeun atuh kaluar orok tina langtaina aki-aki jadi ngisi. Ai celok teh ngising kutang kurak sia si cenah aing titah ngaheujeun. Ya Allah cek nini aki titah ngaheujeun soteh cek paribasa. Nah, si aki mah kubodo anu akhirna bereset lahir. Anu akhirna bereset lahir si bayi. Barang ditingali ku si nini lalaki anak.
tras digara rotong si Nyi Lasari kana gubuganu eta di pertapaan Argapura dirawatan ku Nini majeng ku Aki basana Nyi Lasari Nini Aki abdi mah hoyong diangken putra Nini jeung Aki ulah asa-asa ka abdi ya incu Nini rawatan Nini pelihara kumaha carana urang teh kedah emut kana tulung tinulung abdi tulungan cek Nyi Lasari Nini Aki ulah asa-asa ya incu rawatan kumaha carana memang jalmi kudu daek tulung tinulung sangkan urang babarengan menang pahla ganjaran di anu kawasa barang cuplak kuseur ieu murang kalih dibere ngaran saha nu ngangaranan si Nini cek Nini Aki ieu budak nek dingaranan Indra Putri cek Aki aing teu cocok lamun dingaranan Indra Putri malah aing teh geus ngarancanakeun cek Aki ieu budak teh ngaranna mun teu salah mah Indra Putra teu cocok aing cek Aki euy ngaran-ngaran ieu budak dingaranan Indra Putri mah teu cocok nih geus ayeuna mah kumaha Aki ieu budak nek dingaranan Indra Putra cek Nini Aki mah kumaha Nini da meunang manggih Nini ieu mah si murang kali ieu mah teu bisa dirobah deui budak teh ngaranna mah Indra Putri ye cek Aki teu cocok ieu mah ku aing geus dirancanakeun ieu budak ngaranna teh Indra Putra na sia teh teu ngadenge ka aing cek Nini aing mah suka paturae papisah lamun ieu budak ngaranna rek dirobah-robah menang aing manggih ti heula menang nampa aing menang sagala aing Aki ngurus tunjung teu ieu murang kalih rek ngaranan ku Nini Indra Putri sumuhun Neng da meunang Nini ai ku Aki yo Neng Aki mah rek dibere ngaran teh ibu dah Indra Putra ye si Nini ye teu nurut ka Aki ye alah si Aki teu nurut ka Nini kek cek Nyi Lasari kieu Aki Nini da ieu mah putra teh putra abdi ari Nini mah kalah kadar ngarawatan jeung nampa ayeuna mah kieu Nini kahoyong Nini supados kacana kahoyong Aki supados kacana cita-cita abdi supados laksana ieu budak teh diputus ku abdi rek dingangaranan ku abdi bae jadi ieu budak teh cek Nyi Lasari Indra Putri kahayang Nini Indra Putra kahayang Aki diri tuba den rangawulung kahoyong abdi jadi kaputusan ieu murang kalih dibere ngaran Indra Putri Indra Putra diri tuba den rangawulung jadi ngaranna teh Indra Putra Indra Putri diri tuba den rangawulung anu aya di pertapaan Argapura anu diasuh ku Nini Pangebon Aki Pangebon anu ulung tina pengetahuan ilmu panemu sagala rupa pasegi ilmu teu kacaritakeun Nyi Lasari anu aya di pertapaan Argapura kacaritakeun bojona raja anu malih warni siluman anu nyaru-nyaru ka Nyi Lasari di taman raja anu keur rame
Pojona raja nek ngalahirkeun pala sadere. Para jina jamani 7 balad kabeh pada kumpul, sakabeh menteri pada kumpul. Amu paraji anu 7 bingung kaya hinggana. Naon anu dipake kabingung? Ieu orok geus nongtok. Ai huluna encan kaluar, sirahna ai sihung kanca katuhu geus kaluar. Desa kabeh para jite pada kaget pada bingung. Nampa orok eta sihungna kanan kiri. Rabeng amu para jela luncatan kana janela ti kamar. Sakabeh nu jaga kaget, sakabeh menteri kaget, aya naon basana ampun Bapak Gusti teu sanggup nampi orok. Nampa orok anu sakitu agungna kalayan boga sihung kenca katuhu. Jadi sakabeh menteri kabeh pada bingung, ieu teh kaget sakabeh mu paraji laporanana teh Gusti abdi mah teu sangem. Eta teh raja ngalahirkeunna putrana kaluar sihungna ti heula kanan kiri. Bereset lahir jelma jeger kabeh. Uparaji ningalina ge teueung taya hinggana. Sakabeh pala menteri bingung kaya hinggana kaluar macai soca aneh teuing ieu anak raja ku goreng-goreng teuing. Sadayana pada aneh, sadayana pada bingung. Pamajikan raja ngalahirkeun anakna, anak bereset lahir ka dunya sihung duanona ragek-gek. Cek sawareh para patih barudak ieu anak raja. Lamun titah ngilangan poe pare marada aman pasti hayam lalumpatan bebek ge mah teu sadarieun. Anu akhirna eta raja ramana sorangan barang ningali ieu putrana model kitu. Tapi dalah dikumahakeun goreng-goreng ge anak kaula sorangan, cek eta raja geus pati ulah pati loba omong. Ayeuna mah urang rawatan da ieu teh anak kula sorangan. Cek raja geus ulah gandeng, ulah loba omong, goreng-goreng ge anak kula tadi. Barang lami-lami tuplak puseur ieu murang kalih teh diberengaran saha ngaranna. Sakaligus diberengaran Aom Cantakapura. Raja anakna diberengaran Aom Cantakapura. Anu sami-sami ngarawat nu aya di negara Buldansa. Raja masih kene poek bulan tanggal 30-na. Anu tetep perasaan si raja ieu teh anakna kalayan bojona anu asli. Teu kacarioskeun Rangawulung, teu kacarioskeun Indra Putra Indra Putri. Anu sami-sami teras ageung. Ageungna ieu Aom Cantakapura. Ageungna ieu Indra Putra Indra Putri Girituba dan Rangawulung anu aya di pertapaan Argapura. Ai Rangawulung teh anggeanana calana hideung baju hideung maikat hideung. Sampingna ge samping hideung eueuh deui gawena ngan ngaji beurang peuting jeung aki-aki. Dididik ku didikan anu sae. Teu kaluar tina ajaran-ajaran agama supaya Rangawulung itu jadi manusia anu berguna, anu bisa kesuruh bapak maneh jadi ginal bapak hayang gaji 900.000 ku bapak digaji. Hig geura bebeja kanini anjeun jeung ka aki anjeun bejakeun
kaula nek tilu jeung anak raja kitu nu kaset geura bebega paladirin ieu sirang ngawulung teh dibangkit ku Aum Cantakapura supaya jadi pesuruh Aum Cantakapura. Paladirin kersana ieu ngawulung luga ieu lumunur layang rana dening laga lungsur ka pertapaan Argapura. Langawulung ngadeheus ka aki jeung kanini ngadeheus ka Nyilela Sari ka ibuna anu setia. Bu, aya naon kaseh? Kumaha di leuweung teh kame? Seueur Bu. Aki nini abdi teh rek nyarios kanini jeung ka aki aya naon kaseh caritakeun kanini ka aki ka ibu ceuk ngawulung ibu abdi kapendak sareng putra raja bisa pelat tos pertapaan Argapura ngan anak raja teh waneh Bu. Beda ti manusia biasa ngabogaan sihung kencak katuhu jenenganana Aum Cantakapura. Kaseh putra raja mana Jan? Raja ieu, raja negara Buldansah Bu. Bebetung. Ibuna emut nyetlak cipanon dina hate pantes teuing ka aing geus miceun horeng boga deui pamajikan. Anak itu mameureun geus boga anak Gusti Nyilela Sari emut kana riwayat keur waktu mandi tinggalkeun. Cek Nyilela Sari pantes dina hate ngan teu loba omong. Pantes saing ninggalkeun keur mani si horeng meureun boga deui pamajikan le anak geus kitu meureun boga anak deui tapi teu loba omong karang ngawulung. Jadi kumaha atuh kasep anjeun kapanggih jeung anak raja teh? Bu, abdi teh diajak supados abdi ngiring ka kota supados abdi jadi pesuruh anjeunna. Nuhunkeun widi abdi hoyong aya pangalaman di kota Bu. Nini jeung aki geus ngecrak cipanon kahayang nini mah neng ulah sok hayang ka kota malum di kota loba gogodan. Tapi teu nanaon ari rek maksa ngan aki mah amanat sanajan aya di kota pinuh ku rupa-rupa maksiat. Aki mah waksa koma ulah wani ninggalkeun salat. Jeung ulah sok wani cakat pokot sanajan kana duit saperak kaseh. Bu, ibu masihkeun Bu, teu naon-naonnya. Ngan sini hade jeung koma papatah si aki kudu didenge. Ulah wani maneh ninggalkeun salat minimal waktu jan. Tah kitu pala sadere. Komo deui urang mah ye, urang Karawang, urang Bandung, urang Jakarta, Tanjung Priok. Mah ulah sok wani ninggalkeun salat. Prangawulung kaputusan sujud kanini jeung ka aki jeung ka ibuna cik kasep didoakeun ku ibu masih hade. Masih waspada anjeun di kota. Prangawulung menang izin ini jeung ti aki. Ibuna oge kalayan nyuhunkeun widi ka ibuna nujina. Prangawulung sambil di jalan manehangana maca sholawat liron-liron. Raksaat Production. Allahumma sholli ala nuril anwar wasiril asram watir yakin ajar wa mustahil babil yasar sayyidina
Tuhana binul mukhtar alihi akan wa ashabihil ahyar adadani amilahu wa iqbali. Hasan Basri. Jadi ya Rangga Wulung barang dongkapna di Kaleuweung menghadap kaum Cantakapura. Kumaha Rangga Wulung? Dibikeun ku imung bapa maneh. Pasihkeun Gusti. Ayo berangkat. Hei, banteng gotong ku kerihat. Jadi balad nu 50 nagotong banteng putih diiringi ku Rangga Wulung jeung ku kaum Cantakapura. Dilemur geger sadadayeuh onar saja jagat banteng putih nu ngaruksak ka jalmi ratusan jalmi parantos kenging ku anak raja kaum Cantakapura. Jalmi teh kabeh ngalut nenyo banteng ngiring sadayana ka bumi raja. Barang ngadenge banteng beunang sakabeh rana sakabeh parawan maningeus pinuh di lapangan baris mapagkeun banteng. Malah Siti Juarsih anu gelis enah kabina-bina gidig-gringet tengkah perak ku oyong nongton ka eta banteng mah banteng putih. Siti Juarsih putrana Pati gambar kanoma anu kagelisanana teu kira-kira endah kabina-bina nu gidig-gringet lengkah perak sami-sami hoyong nonton hoyong nyaksikeun banteng putih anu ngaruksak ka manusia. Barang jol eta banteng jalmi eumeur masadayana ningali banteng. Barang ret ningali nu make ikat hideung baju hideung calana hideung samping hideung disolenangkeun anu akhirna kabeh rana kabeh parawan eta panonna lain ningali kana banteng ningalian anu make baju hideung mah ikat hideung. Barang beres ningali nu make baju hideung ikat hideung eta rana jeung parawan kabeh baralik malalumpaatan maksudna nek salin baju mah anu alus rek ganti wedak rek ganti kone anu gede bibir oge rek dibeureumang. Sadayana parawan jeung rana barang ningali banteng putih datang kabeh matana kana banteng. Nah ai barang nenyo nu make ikat hideung baju hideung samping hideung disolenangkeun kabeh parawan jeung rada matana nenyo ka Rangga Wulung. Malah dugi baralik lalumpatan sakabeh rana jeung parawan anu maksudna rek ganti baju maksudna rek ganti wedak nek ganti leupeun setip kone leutik digadedean. Anu ayeuna Rangga Wulung ditaros ku raja kaset dedeh teuing. Ieu teh aum Cantakapura teh elmuna anu sakieu poharana banteng putih nepi ka beunanjang. Lumawi mah lamun lain abdi moal aya pitaningeun ieu banteng. Cek Raja Umaran Haji dulur-dulur saksian geuning anak kaula teh yakin jadi tameng dadana di negara Buldansa. Ngan raja nanya kaum Cantakapura ai ieu saha nu make iket hideung? Ieu mama ieu teh rupana budak keur ngalasuluh. Barang ber abdi gelut jeung banteng ieu budak teh maksudna hayang mantuan ka dina mah. Kulantaran kaburu dipencit kapaksa ieu budak teh hayang laukna nya kusim ku abdi mah
teu dipasihan sampai diajak ka dieu kangge pelayan abdi. Jang ditanya ku raja saha ngaran? Indra Putra Indra Putri Giri Kubadendra Ngawulu. Di mana maneh asal? Kawit abdi di pertapaan Argapura. Saha inung bapak anjing? Ini pangebon ati pangebon Gusti. Oh bener. Cicing maneh di dieu nya. Production. Tuturkeun anak kaula ala elmuna ku maneh. Coba banteng eueuh nu bisa wani newak kana ibanteng tapi anak kaula bisa newak. Memetak anjeun seolah-olah itu masantren di dieu. Ilmu panemu anak kaula tuturkeun ku anjeun. Jadi tuturkeun anak kaula supaya ilmu-ilmuna ku anjeun beunang serta bisa diamal. Anu akhirna yerang ngawulung tetet manehanana aya bae eta di kota. Rangawulung dek di sakolakeun jeung Aom Cantakapura di hiji kelas. Malah Siti Juarsih ge jadi sakelas. Ngan Siti Juarsih ieu di mana lamun meleng Aom Cantakapura Rangawulung kantongna pinuh we ku duit. Jadina Siti Juarsih teh main belakang bae asal meleng Aom Cantakapura Rangawulung pinuh ku duit. Barang dina hiji waktu Aom Cantakapura ngomong kieu ka Rangawulung. Rangawulung kaula teh hayang nganjang ka Siti Juarsih hayu maneh comblangna ulah honjena. Rangawulung kaula hayang nganjang yu urang nganjang ka Siti Juarsih kaula honjena maneh comblangna yu. Mangga Gusti. Rangawulung teu berangkat jeung dunungan Aom Cantakapura. Barang datang ka bumina Siti Juarsih. Ai Aom Cantakapura mah asut teras ka eta karaton. Ai Rangawulung titah nunggu hareupeun imah. Maneh mawayahna we Rangawulung cicing di luarnya mangga Gusti. Aom Cantakapura barang geus kalebet karaton. Dugi ka tabuh 12 teling-eling ka Rangawulung. Rangawulung mah maning geus pinuh di gegelan leungit. Nagog bae manehanana eta dipayun. Kulantaran Rangawulung ngarasa kesel. Taras bae Rangawulung kapipir nyaeta meulit ka tukang ka dapur lamun cara bahasa kampung mah. Si horeng di dapur teh rame aya babu 7 keurna heureut cai. Rangawulung ngarasa kesel. Anu akhirna meulit ngurilingan eta imah aijol ka dapur. Si horeng di dapur nuju rame. Palayan-palayan Siti Juarsih alias babu keur uplek di luar. Keur uplek di dapur, lain di luar. Di dapur keur nguruskeun aya anu nganjang Aom Cantakapura. Sakabeh keur ngobrolkeun anu kasep eta babu anu 7. Dedeh teuing kadu make iket hidung. Kunaon make teu ngiring ka ieu Raden Aom Cantakapura. Kunaon cenanya teu ngiring? Nu kasep ka mana kitu? Keur ngobrolkeun kitu. Rangawulung mikiran maneh dulungan aing ge keur nganjang di jero. Aing oge rek nganjang kanu di dapur.
Barang uluk salam Rangga ulung assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabeh kaget barang ningali nu kaset. Eta babu anu 7 mani rabeng nyerokot enteng, nyerokot wedak, nyerokot pakaian. Pabagus-bagus dandan, pagelis-gelis dangdos, kuhoyong Karangga ulung. Barang beres dandanan ribut parebut ketel kabeh pada nahercai. Kabeh babu anu 7 nahercai nyareduh kopi saurang sagelas. Jumlahna kopi jadi aya 7 gelas. Cek nu hiji Mangga Gusti nyangakeun ieu teh leuteunana kenging abdi anu cukup gulana Gusti Mangga geura leueutkeun. Barang nek dileut kurang ngawung dicokot kudu saurang deui Gusti ieu mah ulah bisi kirang gulana langkung sae anu abdi bae. Anu ieu dibedol diasongkeun anu sahiji deui. Barang rek dileut kurang ngawulung dibedol deui kudu katilu langkung sae nu abdi bae. Barang nek dileut anu katilu datang deui nu kaopat Gusti nu abdi bae ieu mah ulah dileut. Barang nek dileut nu kaopat datang deui nu kalima sampai nu katujuh. Anu akhirna Rangga ulung teu bisa minum kana kopi beak ngeplok kabeh eueuh nu diunung. Jadi Rangga ulung leletikan nyendong ka dapur aya babu anu 7. Eta babu barang nyonyok ka Rangga ulung mabetkeun maneh kabeh parebut enteng dangdosan pagelis-gelis. Barang beres dangdosan kabeh pada nahercai nyarduh kopi saurang sagelas. Itu hoyong didahar ieu hoyong didahar anu akhirna Rangga ulung teu ngaleueut saeutik-eutik acan beak ngeplok kabeh eta si kopi. Barang dur subuh Rangga ulung mulih deui ka tempat anu asal di payuneun bumi. Aom Cantakapura telami kaluar. Basana Aom Cantakapura kudu dimaklum Rangga ulung kaula poho ka anjeun. Kenaon-naon cenah Gusti? Hampura we cenah kula jadi poho ka anjeun. Dimaklum Gusti. Hayu urang mulih berangkat mulih. Juarsih barang ningali aya nu kasep mani abrig-abrigan kula ngajar aing teh nyaho aya nu kasep. Pantes teuing budak mani ribut darangdangan. Anu Gusti dedeh teuing si horeng aya nu kasep. Cerik balilihan Siti Juarsih dedeh teuing horeng aya nu kasep. Pantes teuing barudak ribut dararangdangan. Rangga ulung teras berangkat mulih. Barang datang ka karaton Aom Cantakapura sulampena tinggalin. Cek Aom Cantakapura Rangga ulung aya naon Gusti ulah wa kaasup ka karaton. Sulampe kaula tinggalin. Penting anjeun kudu balik deui penta ka Siti Juarsih sulampe kaula cik ditulu ku kaula di dieu. Kaula ge moal wa kaasup. Rangga ulung teras gancang mulih deui bade nyanak sulampe ka Siti Juarsih. Barang Siti Juarsih katemong nu kasep mulih deui mani bak-bak dangdanan eta nu geulis gidi-gilingit malengkah perak. Barang datang Rangga ulung teras sujud Rangga ulung ka payuneun Siti Juarsih basana Gusti abdi teh ditiwarang nyanak sulampe.
Gusti mangga pangnyangakeun Sulampe aya di kamar. Cek Siti Juarsih ngurus tunung anjeun anu diparentah make geus deukeut marentah ka kaula. Ayeuna mah da anjeun nu diparentah leuwih hade anjeun lebet ka kamar da anjeun nu diparentah. Cekrang ngawulung Gusti, abdi teh diparentah nyanak Sulampe, punten we pangnyanakakeun di kamar Gusti.